Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Oh, dia kan jero. Nah, ini dirempeng dia. Aya sarare. Hah? Aya naon di tadi dieu? Ah, ulin we ya mah. Arek menang luar biasa. Iya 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 iya. Yang ngawangkong ngobrol gitu lah. Sudah rek menang hiburan ya. Hiburan naon atuh ah. Lain iraha kawin teh. Ah, gawe gas sana kawin mah. Yes, daddy. Can aya kan teh. Lain gitu kan berarti geus hayang dari bulan. Oh no. Ya kawin. Nya ge urang di bejaan sabar we. Iya iya iya. Nyaho teh carana kawin kumaha? Nyaho atuh gas, nya nyaho. Kumaha coba carana kawin teh? Kan kieu kahiji buka bajuna. Terus kumaha deui we? Kadua buka celanana. Terus kumaha deui? Katilu pas katingali cancutna. Ah. Oh, heeh, ning pinter maneh teh Ki. Terus lahirna kumaha we? Nya heueuh atuh pinter, terus we cabak cancutna. Oh no. Ieu dibuka cancutna teh. Dijieun baterai. Ah, balik ah, mau balik balik balik. Heuh, mau balik kumaha ieu teh atuh ah, ayo mah keur ngobrol teh. Adegan di balik layar. Kayak gitu. Bener ternyata mah gitu. Nya kan kurang teh sabar. Nya saya kurang oke. Terus keur marelah Buka baju celana mah. Pas ya beda Hiji gitu kan. Kaduanya.